Lantaran harita ceramah na ngadadak, asa teu pira jeung singket, ukur ngabahas teh Al-Fatihah, eta ge teu tamat. Tapi aya hiji kajadian teu moal poho. Saya ingat nerangkeun Al-Fatihah, make bahasa Inggris. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the compassionate, the merciful. Alhamdulillahirabbil alamin. Pray belong to Allah, the Lord of the creation. Ar-Rahmanir-Rahim, the compassionate, the merciful. Malik Yaumiddin, the king of judgment day. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone we worship and to you alone we pray for help. Ihdinash shiratal mustaqim, please guide us to the straight path. Karek ge sametinya aya profesor bule ceuri. Lamun cek bahasa Inggris nama leweh. Teu naon atuh ni pabaliut di. Barang geus beres eta si profesor bule nyampeurkeun ka simkuring Pak. Nanyakeun lamun dina basa Sunda mah pertanyaanna kira-kira kieu. Lur, naon dibaca ku anjeun tadi? Cek simkuring Al-Fatihah ari kitu kunaon? Endah pisan. Saya mah yakin eta lain meunang jelema. Dijawab ku Kang Ibing, memang lain menang jelema eta mah kalamullah, firman Allah, umul kitab. Panjang pertanyaan eta profesor, tungtungna ngan hiji pertanyaan akhirna mah. Cing dulur bejaan, kumaha carana lamun simkuring hayang asup Islam. Allahu Akbar. Profesor Australia asup Islamna, lain ku kiai ku bodor pa. Matak dialajar. Tuh. Ye. Kada imah kang budak ngora heula, Pak. Diajar ilmu pengetahuan teh lain ngajauhan kana agama tapi leuwih yakin. Si Ibing mah yakin kana Islam, lain ceuk ajengan, lain ceuk kiai, lain ah meunang neangan sorangan we, Pak. Saya mah yakin, saya yakin-yakinnya. Contoh teu kudu jauh ieu. Mun teu lepat surat Yunus ayat 20 ka 30 tareangan we. Mun teu salah mah kieu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Wa may yukhrijul hayya minal mayyiti. Allah ngaluarkeun anu hirup tinu pae. Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, ngaluarkeun anu pae tinu hirup. Ngaluarkeun anu hirup tinu pae, anu pae tinu hirup. Ditanyakeun ku Kang Ibing ka Bapak Ajengan, ka Bapak Kiai, ceuk Bapak Kiai, engke jaga di akhirat. Di mana geus kiamat anu maraot teh dihudang-hudangkeun deui tu geuning jelas anu hirup dikaluarkeun tinu paeh ceuk ajengan. Tapi si Ibing lain, hiji mangsa di leuweung Pak.